Allah debat karena ayat hiji surah Al-Fatihah. Namun sakumaha didawuh Allah Subhanahu wa taala di An-Nahl ayat 88. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa idza qara'tal Qur'ana fasta'idz billahi minasyaitonir rajim. Maka nalika anjeun rek maca Al-Qur'an maka baca heula a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalimat ta'uz dina salat oge dijantenkeun hiji syariah hiji sunnah. Sabadana urang maca iftitah lengse eta teu langsung ka surah Al-Fatihah tapi ta'awuz dina mana masing-masing. Mari kitu dina nalika urang sadayana sir salatna tos iftitah ta'awuz dina jero mana langsung maca surah Al-Fatihah. Lamun dina jahar urang sadayana sami maca iftitah teras ta'awuz dina mana masing-masing nembe we ngantosan imam maca surah Al-Fatihah. Margi surah Al-Fatihah dikawitan ku kalimatna Bismillahirrahmanirrahim. Ayat kahiji dirangkum sok disebat kalimat teh basmalah. Jika kalimat alhamdulillahirabbil alamin tahmid. Jika kalimat la ilaha illallah tahlil. Jika kalimat a'udzubillahi minasyaitonirrajim ta'awuz. Maka kalimat basmalah teh hartosna bismillahirrahmanirrahim. Ku cinta-cintana para ulama kanu namina Al-Qur'an eta nepikeun ka apal kana tetek bengekna istilah nama. Nepikeun kalau urang ditanya ai bismillahirrahmanirrahim aya sabaraha huruf? Tapi bismillah hukum sabaraha hiji itu tan ulama dihitung aya 18. Jadi terpercanten eta menyalira kitu we. Al-Qur'an oge anu jumlahna sakitu juzna 114 suratna depikeun ka dietang ku para ulama jumlah ayatna 6.326. Aya perbedaan pendapat 6.000, 600, 60, genep. Nah, nepi ka dihitung kalimatna aya 70 ribuan terus hurufna aya 320 ribuan. Eta ku para ulama ku cinta-cintana Al-Qur'an nepikeun ka apa jumlahna. Nah, bismillah cenah aya jumlahna 18. Saur para ulama aya kaul nyebatkeun jumlah 18 ieu teh jumlah malaikat anu aya disebatkeun dina surah Al-Mudatsir 30. Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Alaiha tis'ata asyar. Di dinya teh sebenarnya sarta acan dibagi eta di luhurna teh aya malaikat 18 malaikat. Yang ciri-ciri senajan nalika ngedatkeun bismillahirrahmanirrahim eta 18 malaikat ngaminkeun ngilu ka urang sadayana maca bismillahirrahmanirrahim. Eta cara sawios kaulna. Namun terlepas di eta seperti rahimahullah kecap bismillahirrahmanirrahim dumasar karena sababaraha hadis anu sahih sapertos surat Rasul nalika ngirim surat ka Heraklius anjeunna dikawitan ku bismillahirrahmanirrahim min Muhammadin ila Herakla alimir Rum. Bismillahirrahmanirrahim min Muhammadir Rasulillah ila Herakla alimir Rum. Ti Muhammad sebenarnya utusan Allah ka Herakla gedena Romawi. Dikawitan ku eta bismillah. Jadi jadi hiji sunnah dicatet ku para ulama lamun ngawitan nyusun kitabna teh ngawitan ku bismillahirrahmanirrahim. Ayo urang nulis surat teh adan assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal mah dina penulisan suratna jadi contohna bismillahirrahmanirrahim. Iraha disariatkeun salam, salaman nalika paamprok, patapang jongho, nembe disariatkeun salam. Eta ge teu kabeh salam, da salam eta mah salam ukur liko, salam terpapanggih anu diwajibkeun ngajawab. Salam dina nalika salat teu kudu dijawab. Beres atahiyat assalamualaikum jawab di dieu waalaikumsalam. Teu kedah lagi eta lafaz ibadah.
Margi lapan ibadat teu perlu diganti kalimatna. Oh kumaha lobaan da imah sorangan assalamualaikum warahmatullahi kedah. Oma diganti assalamualaikunna warahmatullahi da istri ngumpul. Malah aya anu hidung ditambahan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jawab deui waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita cincir ini naonnya nganggap leuwih hade, tapi nganggap leuwih hade eta teh sarua euceun nganggap Rasul hianat nyumputkeun nu leuwih hade teu dicontohkeun kitu. Tas da kalimat ibadah mah terkedah ditambahkan. Kalau misalna rumusna leuwih hade atuh tambahna sakalian assalamualaikum warahmatullahi taala arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Tamatkeun sakalian sapan-sapan asmaul husna mun nuturkeun ka leuwih hade. Tapi kan urang mah emot nu leuwih hade mah nu sesuai jeung aturan. Itu lain sesuai jeung kahayang urang. Nah maka iwat iman rahimakumullah kecap bismillahirrahmanirrahim sanaos aya seueur hadis nibatkeun kullu amalin setiap amal la yudau fi hadhihi basmalati teu dikawitan dina nalika ngalaksanakeun teh maca bismillah heula bahwa aqqa bahwa abda bahwa ibtada. Setiap amal nu teu maca bismillah heula teh pegat teu aya kakaitan pahala. Sebatkeun kitu mu ieu hadisna derajatna teu aya anu sahih. Seseueurna hadisna teh paling dugikeun ka derajat hasan. Numutkeun kitu kasimpulan para ulama, lamun misalna tentang bismillah disunahkan membaca pada setiap amalan anu teu aya contoh nu sejen maka disunahkeun maca bismillah. Ai teu aya contona maca bismillah mah atau nabi ayat contoh nu sejen maca nu sanes kakara teu kenging maca bismillah. Contoh naon? Lamun khutbah nabi ngawitana ku tahmid teu bismillah teu ku salam. Tapi langsung tahmid alhamdulillah innal hamdalillah. Ngawitana ku eta. Salat sami idastaqbala qiblat kemudian pakabir lamun tos ngadeg mayun ka kiblat langsung takbir teu kudu make bismillah heula. Terkedah. Nah, jadi ciri-ciri syariat yang bismillah itu disunahkan membaca tapi untuk perkara-perkara anu teu aya contoh nu sejen macana maka bismillah itu diperbolehkan membaca. Komo anu aya contona siga bade wudu ucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Siga bade angkat bismillahi tawakkaltu. Bade nganggo acuk bismillahi alhamdulillahilladzi. Nah, terus deui sapertos bade sapatemon oge dicontohkeun bismillahi allahumma jannibna. Terkedah bismillahirrahmanirrahim. Nah, ieu imam rahimakumullah naon cenah atuh bedana jelema anu make bismillah dina pagaweanna jeung teu make. Nah, ora sihab dugikeun ka ngetokkeun kieu anu bismillahirrahmanirrahim heula mah lamun misalna 2 tambah 2 teh 4. Tapi nu teu bismillah mah cenah 2 tambah 2 teh 3. Kamana hiji deui? Bisa kuat. Jadi cenah moal mungkin anu korupsi, anu nipu nya. Komo anu maling bismillah heula ya. Bismillahirrahmanirrahim mudah-mudahan malingna lancar. Teu aya karena dia melibatkan Allah dalam urusannya. Maka bismillah ini meminta keberkahan, meminta pertolongan Allah supaya kita melakukan perkara yang akan kita lakukan itu ditolong, dimudahkan, diberikan berkah. Oke, secara tidak langsung ngadidik diri urang teu sombong karena kabisa pangabisa kemampuan dalam teu aya kudrah jeung inayah Allah mah mungkin urang tiasa ngalakukeun, mungkin tiasa cengkat, mungkin tiasa nalengka. Maka dua timar rahmatullah kedalkeun bismillahirrahmanirrahim dina sagala amalan urang kajabi tadi nu disebutkeun teu aya atau aya contoh khususna. Nah, ieu timar rahmatullah nah Saul Ali bin Abi Thalib
Ieu teh Al-Qur'an teh sadaya kitab-kitab Allah, Taurat, Zabur, Injil, bahkan suhuf-suhuf nu teu disebatkeun tiga suhuf Ibrahim jeung nabi-nabi nu sejenna eta teh eusina kawengku kabeh dina Al-Qur'an. Al-Qur'an. Dugikeun ka pernah aya debat antara Yahudi, Nasrani jeung Islam. Ulama-ulamana mun cek urang mah cenah debat cek ieu nepi ka mentok cenah kabehanana ngarasa bener. Cek anu Islam teh cenahnya lamun misalna Nabi Musa anu ku anjeun diimani teh bener, ajaran ku anjeun dilakukan bener, maka cenah anjeun arabu surga, kaula ge abu surga orang Islam, dan kami iman ka Nabi Musa. Ka orang Nasrani kitu, lamun misalna Nabi Isa jeung ajaran ku anjeun dilaksanakeun teh bener, maka anjeun arabu surga, kitu deui kami, dan kami iman ka Nabi Isa. Tapi lamun misalna ajaran Nabi Muhammad teh bener, kanabiana bener, anu asup surga teh kami mungkul, sabab anjeunna teu iman ka Muhammad. Suatu kitu tak ieu teh sadaya kitab teh kawengku ku Al-Qur'an. Tasawur Rasul lamun anjeun nguping ti orang Yahudi atawa Nasrani ngeunaan eusi Alkitabna, tong disalahkeun da teu salah kabeh. Tong dibenerkeun da teu bener kabeh. Kumaha atuh tinggal we dina Al-Qur'an. Mun Al-Qur'an aya tuturkeun. Sarua berarti lamun misalna Al-Qur'an teu aya berarti tong dituturkeun sabab Al-Qur'an musaddiqon lima baina yadayhi. Nah, lajeng cenah eusi Al-Qur'an teh sadayana sakumaha sebatkeun umul kitabna indukna kawengku kabeh dina surah Al-Fatihah nu 7 ayat kamari. Mata disebut umul kitab, umul Qur'an. Tah tina 7 ayat eta kawengkuna pokokna teh aya di kalimat kahiji Bismillahirrahmanirrahim. Tah dina Bismillahirrahmanirrahim kawengku kabehanana ngan ukurku kalimat kecap ba. Ba nya bis, nah kecap bit na eta naha karena dengan kalimat ba inilah orang menyertakan Allah, bertauhid kepada Allah dalam setiap perkataan dan perbuatan. Kan eta tujuan Al-Qur'an teh eusina mah eta tauhid ke Allah Subhanahu wa taala. Tapi ka jalma tong waka mah perkara-perkara anu gede siga tadi ngitung anggaran. Ieu Bu, teu aya sasaha. Berang-berang bulan puasa, tuangan ayat halal dalam urang, eueun meningali wanita nyelebak. Henteu ngomong ke bismillah heula mah nya tek ngabatalan. Terus pura-pura sudah saum keneh henteu. Nah, karena dia sedang dididik melibatkan Allah ada dalam urusannya. Nah, maka bismillahirrahmanirrahim itu diwongkul dengan kalimat. Maknana aya nu dihilangkeun sabab cenah bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah. Dengan menyebut nama Allah itu adalah anak kalimat bahasa orang mah. Dengan menyebut nama Allah naon itu? Dengan menyebut nama Allah nya bade naon? Tah, ieu teh kalimatna teh aya nu dihilangkeun nyaeta kalimat aqra'u bi bismillahirrahmanirrahim. Aku membaca dengan menyebut nama Allah. Kitu deui lamun tuang, aku makan dengan menyebut nama Allah. Aku tidur dengan menyebut nama Allah. Bahkan lebih jelas aqra'u bi ismillah atau aqra'u musta'inan bi ismillah. Aku membaca dengan memohon pertolongan kepada Allah dengan menyebut namanya. Nah, ajeng ulah terima rahimakumullah dina surah Al-Fatihah mah bi ismi teh langsung nyambung ba teh. Ba, sin, mim. Tinggal dina surat Al-Alaq ayat kahiji bismi rabbika ladzi khalaq. Tambah teh aya alifan. Pada sarua bi ismi. Eta teh ciri-ciri naon? Ciri-ciri para ulama mah ai iqra mah jarang dipakena, tapi lamun bismillah mah eta teh sering dipake. Kasratul istiqmal dugikeun ka dihilangkeun bismillahirrahmanirrahim. Nah atuh teh nyebut langsung billahi ku Allah dengan menyebut Allah maha make di tambahan ku ismun
Karena batin rahimakumullah sadaya asma jeung sifat Allah Subhanahu wa taala kawungku kunamina Ar-Raja, Al-Fattah, Al-Ghafar jeung sadayana teh kawungku kanu ismun tak aya asmaul husna jeung nu bisa narima, bisa nurutan, bisa nyontoh kana sadaya asma Allah jeung sifatna teh ngukur manusia. Ya, ngukur manusia. Jadi manusia mah niru sifat Allah nanti benar-benar sabab diberi kemampuan sakumaha dina al-ahzab 72. Nah maka Bismillahirrahmanirrahim. Salajengna Allah nembe nerangkeun ngaran saha Allah. Ai urang apal Allah namina Allah di mana? Ai Al-Qur'an di saha? Berarti Allah nyebutkeun namina nyalira ku anjeunna. Innani Allah saestuna abdi Allah teh kaula Allah teh. Nah kalimat Allah dina bahasa Arab cenah aya menyebatkeun tina kalimat ilahun Tuhan. Tapi kumargi ilahun manakiro umum saha bisa abus maka dimakrifatkan dengan kalimat alif lam jadi al ilahu. Margi eta aya hamzah kemudian ayat lam dua ngarendeng maka dimatikan satu ditasdidkan jadi Allahu mati ayat lam papangi jeung lam anu sukun ditasdidkeun we jadi Allahu kitu numutkeun ahli bahasa mah tapi eta sadayana sebutan ismul adzam ke Allah Subhanahu wa taala. Nah insyaallah salajengna margi sami suratna ayat kahiji sareng ayat katilu ayat kecap Ar-Rahmanir Rahim. Insyaallah ke orang dibahas akan tenang. Nah, kita ciri-ciri yang diantara loba sifat Allah Subhanahu wa taala, Allah mah katalah nate kedua sifat ku Rahman jeung Rahimna. Insyaallah ke orang wajibkeun aku qouli hada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.